Assalamualaikum. Aduh, nuju pararanan nya. Panen naon teh, jagong? Jagong. Wios ya di kamera ku Abah. Oh, dilebetkeun kana video ya, kana YouTube. Kurang iklankeun jagongna nya. Aduh, tos panen sabaraha na jagong sakilona? 5.000, Bah. 5.000. Sakilona teh nya. Oke, kurang iklankeun ku Abah ah, jagana payu maha. Amin atuh, Bah. Amin gitu lah. Bilih hoyong aya bantuan-bantuan atau ke pemerintah. Abi mah, Bah, nu penting mah pupuk tong Oh, dipersulit. Tah eta nya pupuk. Pokok kahijina mah. Ah, gitu mudah-mudahan Calon abi tong diperdengarkeun gitu nya. Keun urang pesankeun. Pupuknya anu anu eta nu hesena teh. Pupuk. Pokok kadua nama dina mirah kudu tiasa mertahankeun gitu. Gitu. Ulah aya pas awis. Langsung Nya nya. ekspor teh, impor itu ka dieu. Nya. Kan pokok utama mah pupuk. Pupuknya. Utamakeun lah. Nya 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 keun. Nah. Lah terbatas jadi pupuk teh nu seueur seueur nu teu aya teh. Teu aya teu aya nya, anu alit teh tara kabagean da nya. Nu alit teh Nu alit teh kabagean anu ieu we nu nyararondong. Korea nomor hiji nama, Bah. Nya nya. Susah pisan teh. Nya. Ngiringan da kelompok tani enam anger keneh sesah. Ngaruh. Kelompok-kelompoknya. Nya. Gitu. Ya atur nuhun atuh nya ya, Abah.